Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun nyanggakeun pidangan dongeng Sasakala Pandeglang. Zaman baheula aya hiji putri, putra Sang Hyang Kanali putih, jenenganana Nyi Putri Grajati. Calikna di sisi walungan Cilemer. Dina zaman harita eta putri kawentar pisan kagelisanana. Rea raja jeung putra raja nu paralayeun migarwa, tapi boro-boro kalaksanakeun migarwa nepangan oge teu aya nu bisa, da teu aya nu uningaeun lebah-lebahna acan. Sawarna ning makhluk anu kumelet di leuweung eta eueuh nu teu muji ka putri, kayungyun ku kagelisanana, kasabaranana jeung kasaean manahna. Upama Nyi Putri angkat-angkatan, sato hewan anu ngiring mani ngeungkeuy mang pirang-pirang ngalet di satu kangen Nyi Putri. Upama Nyi Putri ngalangkung tutuwuhan ting pelenong ngahormat minangka nama, kekembangan ngadadak barekah ngabaktikeun seseungitna. Bubuahan anu parentil keneh ngadadak arasak kahibaran ku cahaya Nyi Putri. Tatangkalan anu gede anu leutik kabeh kawas hayang ngebrehkeun kasukana ka Nyi Putri. Unggal peuting upama caang bulan, Nyi Putri sok ngadon ngebak ka talaga Cilampungan nu caina herang ngagenclang. Sakali mangsa keur jongjon Nyi Putri ngebak, ujug-ujug reup poek mongkleng buta rajin teka tembong curug-curug acan. Bulan kahalangan ku mega hideung, di leuweung simpe teu aya sora anu kadenge, tatangkalan teu aya nu oyag-oyag acan. Cai talaga Cilampungan cicing, teu aya angin teu naon. Nyi Putri ngaraos hemeng lain di kieuna, keur jongjon ngahuleng kecemplung aya buah kai murag ka payuneunana. Pulasna koneng herang lir masinangling. Nyi Putri beuki kacida hemengeunana, manahna ngadak-ngadak ratu. Aya naon ieu teh? Pikirna. Keur kitu ngong aya sora tan katinggalan. Miwarang Putri nuang eta buah kai. Nyi Putri marmir, ewed salebeting manah, ditumutkeun kumaha teu ditumutkeun kumaha, tapi tungtung namah teu baha. Top buah teh dicandak
dituang. Barang geus seep, ujug-ujug bray aya cahaya ngagebray. Katingalieun ku Nyi Putri dina eta cahaya teh aya nonoman neuteup ka anjeunna bari ngajak imut. Ngan sakedeung tembongna eta cahaya teh les bae leungit deui. Nyi Putri ngahulang ngemut-ngemut kajadian anu sakitu ahengna. Bulan caang deui ngempray saperti tadi. Geus kitu anjeunna mulih. Tapi emutanana kanonoman anu ngalangkang di satukangeun cahaya bulan mah henteu leungit-leungit. Teras nganteng dina manahna. Saha atuh eta teh? Heuleut sawatara lilana ti harita Nyi Putri bobot. Barang geus datang kana mangsana. Brol babar. Putrana kembar pameget duanana. Cahayana ngempur kasep teu aya tandingna jeung sarupa deui. Lain dikirna bae Nyi Putri deudeuh asihna. Estu kawas nanggeui endog beubeuremna teh sanyana. Dina manahna geus teu sak deui. Anu katingali ku anjeunna ngalangkang dina cahaya bareto teh ramana eta murangkalih. Lain manusa tapi bangsa dewa. Para putrana kacida lingsigna sarta beki ageng beki katingal kasep taya papadana. Murangkalih mulus taya kuciwana. Sakali mangsa Nyi Putri amengan ka Talaga Cilampungan. Putrana duanana dicandak. Kabeneran aya manuk euteup dina dahan kai. 4 ngarendeng, nu 2 galede, nu 2 deui laleutik. Kataringalieun ku murangkalih tea, tuluy ditaroskeun ka ibuna. Ibu, nah geuning manuk teh teu sami ageungna. Ku ibuna dicarioskeun. Yen eta manuk teh nu galede indung bapakna. Ari nu laleutik anakna. Para putra sasauran deui. Manuk oge geuning ibu, barogangan indung bapa. Piraku ari abdi duaan ngan boga indung wungkul. Di mana ari bapa abdi? Upami parantos pupus, di mana kuburanana? Upami yu meneng keneh, nah atuh tara sumping ka urang. Nyi Putri Grajati nyeblak mana ngadangupi unjuk para putrana kitu teh. Cisoscana nyalangkrung saurna dareuda. Teuing anak ing. Bapak Ujang mah saumur-umur ge moal papanggih jeung Ujang lantaran lain bangsa manusia tapi bangsa dewa ti kaindran. Para putra beuki panasaran bae ngadangu kasauran ibuna kitu teh. Harita keneh duanana arunjukan nyuhunkeun di Widian bade jengkar milari ramana ka kaindran. Nyi Putri Grajati teu kinten ewedeunana. Kieu kumaha? Kitu kumaha? Da puguh kagalih ku anjeunna oge. Pantes eta murangkalih kacida para layeunana patepang jeung ramana. Lantaran
ti barang gubrag ka dunya teu acan taringali di rupa ramana. Ari diwidian kumaha da anjeuna sakitu abotna moal kiat paturai lami-lami sareng putra anu dipika memetna. Tungtungna nya diupahan bae putrana teh bari disanggeman yen anjeuna bade mujasmedi neda-neda ka Batara Guru supaya aranjeuna ditepangkeun jeung ramana. Putrana ngalartosan teras bae atuh marulih deui ka bumina. Nepi kana waktuna nu mustari dak Nyi Putri ngawitan muja meruh ke nafsu nahan amarah matang nu diangen-angen bawaning cengeng lelembutanana medal tina raga badagna gok tepang jeung Batara Guru ngong aya sora tan katinggalan. He Grajati, maneh kudu ngarti yen bapa barudak teh lamun turun ka dunya sagulung sagalang jeung manusia kudu nguculkeun sakabeh kadewaanana. Ceuk eta sora deui. Jabat ti kitu kusabab dewa teu meunang tembong ku urang manusia manehna kudu nitis nunda raga kadewaan. Engke di mana geus jadi jelema manehna terus bakal hirup campur gaul jeung maneh katut anak-anak maneh nepi kana mangsana kajadian sakumaha nu geus ditetepkeun ti dituna. Nyi Putri pohara ngarenjagna ngadangu eta sora teh. Kuat disaurkeun ka para putrana duanana kacida giakna. Peuting isukna Nyi Putri ngimpen yen Rama murangkalih teh geus lungsur ka dunya ngarupakeun lauk anu kacida gedena ayana di walungan Cilemer. Subuh-subuh keneh Nyi Putri miwarang putrana newak eta lauk sarta dijangjian upami can beunang ulah waka mulih. Tidinya bral duanana arangkat nyarandak heurap gede nu kacida kuatna. Sasumping-sumping ka Cilemer hantem lauk teh dipilari ku duaan luput teka pendak. Tungtungna putus pangharepan duanana rek mulih deui da ongkoh geus burit maksudna rek dipilari deui isukna. Henteu ayeuna sugan isuk da sagala rupa oge perlu kasabaran. Tapi barang rek bral pisan marulih cai dileuwi ngadak-ngadak ngabudah jeung ting brebes tuluy oyak jeung ting burial beuki tarik. Lauk-lauk nu laleutik racleng sarieunun kalameng aya nu tembong hideung beuki lila beuki tetela ana jol teh horeng lauk gede teh ngangkang sisitna sagede-gede piring ting rariak katojo ku panon poe keur tunggang gunung. Teu tatapa sini deui rup dirungkup ku heurap. Sakali teu beunang, dua kali teu beunang keneh, katilu kalina lauk teh hideng sorangan asup kana heurap. Tuluy heurapna dipulut sataker tanaga. Laukna gugurubugan bari ngabubat babit buntut blak murang kalih teh nangkarak bengkang duanana heurapna rangsak laukna leupas deui. Gewat pada muru barang geus katewak ger galungan lauk dihurup kuduaan tapi nu ripuh teh wet nu ngahurup kabuntang banting ku buntut lauk nu sakitu gedena nepi ka sababaraha kali ti beubet akhirna katewak asangan ku saurang
barang rek ditubles lauk teh ngomong pokna ulah dipayahan ujang ieu teh bisi teu nyaho bapa maraneh ayeuna buru-buru bapak bawa ka emak. Para putra kacida kageteunana ngadarangu lauk ngomong teu talangke deui tuluy eta lauk dicarandak dipintonkeun ka ibuna. Barang jauh kapayunan Nyi Putri jang gelek lauk teh jadi nonoman kasep gandang tayat tanding anggoan sing sarua endah. Nyi Putri calik cong nyembah ngahormat nu nembe sumping. Ti harita dua nana teu papisah deui riung mungpulung jeung para putra. Kacaritakeun para putrana sanggeus ageng beuki ka tembong bae cahayana kasep ngalakaramana. Ari dina hiji poe dua nana araunjukan ka Ibu Ramana nyuhunkeun diwidian bade guguru ilmu ka Kutatambaga di Banten girang. Sanajan Ibu Ramana kacida aboteunana oge da puguh biasana anu geus akhir balik mah kudu nyiar pangarti. Ngan samemeh angkat kuramana diurukan heula saurna pacuan pisan ulah marandi di laut atawa nyiuhan handapeun kai upama eta larangan dirempak gede pisan pibah yaeunana sanaos henteu ditetelakeun pibah yaeunana para putra dua nana janji baris ngestokeun kana eta piwuru. Tapi sanggeus menang sawatara bulan guguruna di Kutatambaga lat bae lali kana eta piwuruk teh. Sakali mangsa Rai Raka aramengan ka basisir ningali para humayang nurek balayar ngabring jeung rencangna nu sejen nu keur papada guguru di Kutatambaga. Sasumpingna ka basisir Rakana dibawa ku tukang mayang ngala lauk. Angkleng-angklengan ka tengah laut dina para humayang. Ari raina sukan-sukan ngojay di laut jeung rencang-rencangna. Entas ngojay ngaraos lesu. Teras ngiuhan dina kikisik handapeun kai. Harita keneh jelek bae jadi batu. Heuleut sawatara lilana Rakana sumping ti laut. Pohara herareunana raina beuteu aya ditaroskeun ka rerencanganana teu aya nu nyahoeun. Geus kitu mulih deui ka basisir dipilari dina kikisik beung ka ditu beung ka dieu bari dibarantuan milari ku rerencanganana. Ari beh kapendak dina handapeun kai beut aya batu kawas manusa. Moal lepat deui raina geus salin jirim jadi batu. Teu wae emut kana piwuruk Ramana. Nya kieu teh mahna teu nurut kana piwuruk sepuh teh. Geuat anjeunna mulih ti basisir sasayagian bade teras ka Ibu Ramana bade ngunjukeun eta kajadian sanggeus tarapti bra jengkar. Teu kacatur di jalana kocapkeun sumpingna bae ka pakuon Ibu Ramana. Barang sumping kacida anjeunna hemeungeunana reh urut pakuon Ibu Ramana bareto teh ayeuna jadi leuweung sakuriling bungking ngaladeg tangkal kai galede. Urut anjeunna ngalalauk di sisi Cilemer kitu deui urut
pangsiraman anjeunna jeung ibuna tea di sisi Talaga Cilampungan, ayeuna mah pinuh ku kaso jeung manja. Sanggeus kauninga kabeh teras kaurut bumi ibuna. Ari beh aya Maryam ngarendeng dua handapeun tangkal kai nuku anjeunna kakara kapendak harita. Manahna geus teu sak deui eta Maryam teh kajajaden ibu Ramana. Ngenes ngangresna geus lain caritakeun. Geus kitu anjeunna jengkar tidinya. Nanging sakaparan-paran bae teu puguh anu dijugjug, samar-samar nu diseja. Ti harita ngungeng beja nyaliara kasakuliah nagara. Yen aya tukang ngalasuluh nu manggihan Maryam sapasang di leuweung sisi walungan Cilemer. Jalma-jalma datang ti mana ti mendi ti siklukna ti suklakna hayang ningali eta Maryam. Unggal jalma boga carita sewang-sewangan ngeunaan eta Maryam. Lila ti lila ka emper-emper ka sultan. Teras sultan ngadawuhan mawa etan Maryam ka Banten girang. Teu aya nu bisa mawa dumeh kacida beratna. Boro-boro kuduaan kutiluan kupuluhan urang oge teu bisa ongget acan. Tidinya sultan ngadegkeun sayembara. Saha-saha nu bisa mawa eta Maryam duanana ka karaton baris direndengkeun ka putri. Putra sultan nungan hiji-hijina sarta baris diserena nagara sabelah ti wetan. Eta sayembara sumebar ka sakuliah nagara, malah ka emper-emper ka nagara sejen. Pirang-pirang jelema ti suklakna ti siklukna pada daratang kana tempat Maryam tea rek nyoba narohkeun milik. Anu majar bedas gede tanaga ngan ukur bisa keluar kesang badag kesang lembut. Anu majar sakti mandraguna ngan ukur capek mapatkeun jampe pamake. Ari Maryam namah luput teka ongget-ongget acan. Akhirna Joal aya jajaka sumping kadinya teu puguh urang mana-manana. Eta teh nya putra putri Grajati tea nu geus nunggul pinang dikantun ku ibu Ramana jeung saderek. Tengah peuting keur sumedeng jemplang-jempling. Bul anjeunna ngukus teras ngawur-ngawur kembang kana Maryam tea nyambat ka ibu Ramana bari neda pangapunten tina kalepatanana. Barang geus bijil pajar di puncak Gunung Pulasari geus bray-brayan caang karaos ku anjeunna yen ibu Ramana geus ngahapunten. Plong manahna ngemplong. Teu sakara-kara Maryam kajungjungkeun meuni kawas anu hampang pisan. Tidinya teras bae Maryam teh duanana dicandak bade disanggakeun ka sultan. Barang geus meunang setengah poe angkatna ngaraos lesu katambah panas deui mani moreret. Reg liren di tengah-tengah leuweung bade ngareureuhkeun palai heula. Anjeunna nyarande kana cadas nangtung. Ari Maryam ditunda dihandapeun tangkal kadu. Kawasna bae Maryam teh embungeun ditunda di dinya derbae ngamuk ngababukan tatangkalan. Rereana tangkal kadu nepi ka bungbang taya tangkal anu ngari. Lebah dinya nelah nepi ka kiwari diserbut kadu bungbang. Geus kitu eta Maryam ku anjeunna dicandak teras angkat deui.
Pasasorena Joal sumping ka imah Pandai di suku Gunung Karang. Anjeuna mundut ngarereb didinya. Petingna mundut dipanggelangankeun Maryam teh duanana. Ambeh gampang ngajingjingna. Isukna bral deui neraskeun lalampahanana sarta salamet sumping ka karaton Sultan di Banten girang. Maryamna ku Sultan ditampi, lain dikieuna bae Sultan bingaheunana. Nonoman diperenahkeun sakumaha mistina. Harita keneh Nonoman teh direndengkeun ka Nyi Putri, putra Sultan tea. Ngayakeun pesta nagara 7 poe 7 peuting. Teu lami ti harita Nonoman teh dijungjung lungguh kana Bupati Jakarta. Sakumaha perjanjian tea ngaheuyeuk dayeuh ngolah nagara disarengan ku garwana. Maryam anu hiji dicandak ka Jakarta nya nu ayeuna disebut si Jagur tea nu sok diparunjang, diparunjung, dipuja-puja, dianggap karamat. Anu kiwari mah cenah jadi salah sahiji pangeussi Museum Nasional di Jakarta. Ari anu hiji deui ayana di Karangantu, Kampung Pamayangan di sisi Walungan Cibanten. Minangka pangeling-eling kaki Pandai nu mangnyeunkeun gelang pangjingjingan Maryam tea. Urut lemburna dingaranan Pandai Gelang. Kaayeunakeun robah sesebutanana jadi Pandeglang. Dipalar gampang nyebutna. Kitu sasakalana teh cenah. Walau